Sama tak jual Punten mohon ka panitia. Neng kula bakal nyodera neng heula sakedap. Nyuhunkeun kursi anu seueurna opat. Kanggo Bapak Kepala Desa Ciparakan miwah Bapak Kadus Bantar Dawa bade langsung diangkir linggih cu. Kunurang elingih. Tang tuma. Dua oge cekap mohon upami teu aya. Bapak Kepala Desa Ciparakan miwah Bapak Kadus Bantar Dawa dihaturanan sumuhun linggih. Bapak Kadus Bantar Dawa ditamu telah sakedapan sareng Bapak Kepala Desa Ciparakan sumuhun. Neng, pangrencanganken Bapak Kepala Desa miwah Bapak Kadus neng. Tanpa anjeuna masyarakat Ciparakan pangenten moal aya nanaona. Kukituna soder anu ieu pangenten kahadurkeun ka Bapak Kepala Desa Ciparakan miwah Bapak Kadus neng. Jaga budi jeung pasana kahade masih iat tobat dah konten aya akhirna berjuang kami berjuang teranjurkan keadilan kacurung hati nomor ni sejak ngamu mulai seni waris para wali marupi badanan hakli seni sunan nomor sing jadi tiang negara sakana jadi dihaga sing iatna jaga na anu cari rumah ketika kejadi mangsa rempuk jumpung sauyuna bergabela keadilan seni timah seni teh badan wajib dipusti-pusti depi hemat sih ku mati
jurit sababarna fokus di bari titena bang bara budak nyuruh ngrepina nanana lain bara kalamuan ulare cakamakama dihargaan nyanggakeun Bapak Kepala Desa mohon saudara ikerti kasusilaan kawite ici paripun malar tentrem turut takapu ngus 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 lain-lain baca diri hop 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 baca dengan di bagera nanti janji ira bisa ngakici neng Rita pemula lancak linci jalir janji langit bumi jadi saksi anu pasti jadi saksi anu pasti gerak apakah sim sinto ulah are Kang Tursin bantar dawa haturan semohon cuk. Kurang ngering wimitan tak temakan malina boal kepegat banjir ma oi disintok oi lakusa pakai aturan sakala elah yang pikir raja ugara ayah apakah des ciparakan jenajwa mamah narepan mohon haturan ayah mamah narepan laku lampa nutama ayak neng dede cunong cen anu mana cik saya budi kadariya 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 asa sama tora neng dede cunong kenapa mas tenarima pangis jami beragam no mana hatacu sono ria ibu-ibu bantar dawa mohon mangga ka parayu nyawa lah lakonu datang sok ini kadus bantar dawa ompak mama curti no mana lamak sacoret mama pejo aturan mama pejo dia topat tingeng dedek cunung nemus kalbu mupus tulisan harita neng dedek cunung Teh Amel, nu mana Teh Amel, cenah mohon.
Ayah Teh Titin mohon haturan. Soka impleng baheula asih telah engkeu kumaha saur mamah repa. Cadas nu teuang puputuh usah. Aya mamah nacita musirna buka tong kasamper deui. Pisahkan bapak etang imbingna lah. Gupai. Mohon. Kurasa dedeh. Kada misah lapangan. Tiupku ku angin angin. Mega ngajak ngajak. Apa kadus bantar dawal? Angkir ayungan. Pantes ampun mamah repa sawang mamah bejo urang nang gewer sanang gewer ayah jauh ari tingarula dede amel ayah mohon najan diburuan mamah pada Teh Titi malah obat ting mamah pejoh anu bagus peut sing dararamang mamah pejoh mamah waspi sadayana lah asri kula jero angen angen aya neng dede cuno daun daun palem ning hilda putra mamah anu opoal walah aya batin tetep kocar alah mamah repan haturan sepoho mucuman teh dina ate jali remah kabayang bae sanajan ngaterharep apa na citra kan maksudnya dina kana apa na citra nu mana cenah mohon tapi bukti nanya lah ayah mamah waspi cenah nu mana puluh Mang Rukman salah sorang si Bandar Iles kaditu boko kadia apana citra ku belana mama curti ibu RW garungan ayah haturan-haturan ka urang garungan ku bageuna aweh anu itu nya ku sabarna ibu RW opat sadayana asih
Ting ibu RW garungan. Apa kades ciparakan? Dulur. Aduh, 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 riwe. Aya kula. Riwe. Soraya. Pijen sorangan mama repang. Aya. Eta anu mantap. Ulah layungan neng Amel deui. Tuh. Eta katunggal saudara sagala. Alah kusaha cina kulah abilah neng titi wiasi dua ayak mamah palda najantos kagungan putra mamah citra kumaha cina kulah dak pongan abi teh putih bibitah neng citra teh asli haturan mohon iwah dehi teh nini aduh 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 riwe alah neng citra ayah riwe hijen sorangan neng rita anu mantap abi mah moal rayungan mamah waspi dabongan mun bali osok sorangan kapukur abi alah kusahabat mamah pejo abimah alim di dua moal moal najan di mudi ku harta neng dedek cuno asik moal benang moal benang apa na citra mudi bibita sor mamah pejo kapayun ibu bidan ayah kapayun malayang yang apin karungan haturan cumira ayak yang apin pantas jati ayak ayak mohon samar pola iwa ijen karangan canaikan ngeter harapan maksud ayah tindakan tapi bukti masalahan orang dilajeng mas ketate kumaos mah tapi keselajah masket hati ke masyarakat Bantar Dawa Cuk kudigi lian ibu ente tilu mamah pejo asa nyandi tobat
pinggal sawangan teh daek angga kaci daek nanti salami na apa kade neng Gista ayak mohon ya kula geni awas ku digilian apakah dus bantar dawa kalibu ayah. Satu apakah dus bantar lisan anjena mama pejo dua salamina lalalalalala kata ayak neng Gista cerut aturan samohon mata kimo cari nong anong bera ayak bapak RT tilu sarang bapak RW opat anjan teh kamalang ate BPMut siang wangi tapi anjan atau malire laburin por melihat sa di kantun bopanutan buangate mama waski laraosan asa teparupu kumaha ibu bida atu mah paler kenana lamun dipeti tegena cicing apa citra mama citra hatete tele waleh doh kumaha apa curoh mama waspi kumaha teui aturan apa asan cicuruh kulan nah kamar bayu-bayu cina kula awawan ciri haturan cu bayu-bayu kina yang cacar kunung kina loran mama pejo alah sajang sampak kota oyonan kanekatkan kabuka budaya
pokok-pokok daca uyunan apa kadus bantar dawa kening kagel daka pundaya bayu-bayu kinayungan apa asan si curu cacar gunung apa kesepuan apa curuh tiba huetan ayah apa curuh mamah waspi bayu-bayu kinayungan apa kades cacar gunung tiba huetan toba apa kasih disintok te ayona sukan jaga sukan tulus bapak RT tilu ayah teu ayeuna sukan jaga sukan tulus awawan ci eri daunan bayu-bayu kinayungan aturan awawan hayuran apana citra teu ayeuna sukan jaga sukan tulus neng citra anu bakeuh asik daunan bayu-bayu kinayungan hayuran bisa unang aya mamah preko dikagumaken etah ulah pundung ulah punung ucap gitu nulepat si ampura aku minis si ampura amalan pamirin kawin nyumpana merah masari ayak mamah Palang adel, lecet
Dedek Juno cicir oh tinggal lenggi ayak mamah palda tak situ kan lenjang langkoi yang dacang caya bodoh meranda umacena panabi alim landang tunggara mon badek ngalamar syarat utama sanaos anda nikmi di dua ari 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 ayu diayu ayu ku asik dikaleong ku karembong dikaleong dikarembong ajangir ajangir Bali ajangir Bali dari Pulau Bali ajangir ajangir Bali kesenian dari Pulau Bali desa wah teh dharma baca bendera iji deui Bandung neng nenek junong olah kondong ko sakit tu ngelewai pos noga kalibu cinta kura iya iya janon kondong tak bongon bandar patoma aya pos noga patingaren patingaren dan mama wayangan bae neng citra kuata ora wisesa janur gunung sepulun lancar patroman hati ngaren wang seneng wang kelakon bisa kembang bisa kemang Let's go.
Abankeun mes, abankeun mes. Mireng nyangka. Pating jeung kang mlayune anu nunjang-nunjang. Lieur. Tiba kreng kang gendong terus. Ngepona lieur. Krisik-krisik jaluk lagu jarak kepang. Kudu dicangcang. Susu aya. Asik. Krisik krisik. Awas. Awas. Aya apana Citra apa kadus pantar dawa aya. Sintok banjir sintok. Asik awas. Asik. Sok sanaos hujan berjalan terus. Semangat, semangat, sadayana ayo ah. Boga jembatan baru semangat. Ayo
Anur Gunung Kulon Banyar Patroma Banyar Patroma Kedingaren Kau jangan kenang kau danan. Gesik tekani, wong bagus gesik tekani. Hop hop hop, hola eureun eula euy.